Gitu. Teuing nya tanu da kade ka eueuh jin-jin acan nu bogoh no. Teh euy, jin-jin acan we kemae kade ka tur bogoh. Nya tanu kudu kumaha tuh urang ieu. Nah, jangan ngedulkeun sira aing. Sanu ngedulkeun? Aing kita tadi cicing. Eta di naon atuh? Kana sira aing. Teuing bawa jin. Bari itu manusia kita aja lemah. Kira aing teh lagi cicing tapi ieu leungeun aing teh oge. Terus sareng nyerukeun aing teh. Sia jalan ka aing sawa ni ka aing. Naon sia sadar sia. Ieu mah. Kumaha kamari pas ngajar di kelas 5 teh? Eus mah nya kamari teh gugup aya nya kata mah meureun mimitian di eus mah. Jadi kata mah deh asa hese kitu di asa hese nyarios di pokona mah tapi bahagia aya kitu eus teh asa karek karasaan kita Imas kumaha? Ih sarua we Imas ge gutur ieu teh mimiti namanya pas ceuk itu geuning kepala sekolah teh sok cenah geuning perkenalan heula. Ih eta Imas kuat ya Allah. Eus mah pas eta teh nya bingung eus teh nyarios naon nya kudu kumaha eus mah kitu teh Imas pokona mah tapi seru aya deh pasti sabar eus mah yang ngreeng. Ayo mana? Astagfirullahaladzim. Kok jadi ujuk-ujuk di dia? Kan bisa ada babi. Ih, atupan ketinggalin eta tadi di ditu nangtung dong kok ketinggalin. Beneran? Bener. Mana bisa ada babi? Beneran? Atunya bener, ih aneh kok tadi gini tuh ketinggalin tangan di jero naon. Ngobrol jeung saha?
Hai Imas teh kunaon atuh ieu tingali sakit tuh ngajeleng-jegieun. Mana? Iya Imas ieu tuh. Astagfirullahaladzim. Ih, Imas mah jadi sararieun. Ngobrol jeung saha? Iya tuh saha teh namina teh. Teh mah gitu tuh jadi nempot jeung teh cina. Tuh geura tanya geura ku Imas. Mana? Ih, ayo. Aduh kan berarti mana unggul bisa nempo abi. Mana unggul sih itu mah bisa nempo abi. Ayo geus teh ngobrol jeung saha? Pan Imas mah di dieu mah. Ih, Naon Imas? ayo balik. Alhamdulillah ini pokoknya mah mana yang kayak bakal ditutur-tutur ku aing. Soalnya mana aing geus bisa nempo aing. Maksudna kumaha dituturkeun mana ditutur? Wis. Ayo balik. Gila atuh ibu. Ih, deui ngadagoan naon ai euis. Ya, ayo balik. Ha Imas tadi nempotnya di dia jelema. Ih, cenah. Hei. Kubiar mau lompatan. Ih, ai marane. Tuh, si Mas jeung si Eis. Ayo buka itu. Si Kubil si Anol ini naon? Edaran ieu. Lompatannya winci. Bener. Imarade kunaon nu lompatan gitu? Tadi orang tadi ngere juri di ditu jeung si Ano duaannya naonnya. Baiknya. Ting juri pokoknya nama orang tadi ditu tadi heurean. Sira diaduk-aduk gitu bisa. Pokokna mah celite di bedol-bedol. Maknya marade teh tembah tuh itu matahari kan panas gitu ya juri. Juring ting jin pokokna mah dangkor. Naon ngaheurean marane masalah nama. Kieu tadi teh urang teh keur nyaritakeun tentang Kabogo di ditu teh. Terus Si Ano teh ngomong ka urang teh cenah hayang boga Kabogo cenah meni eueuh nu daekeun aya jin-jin we cenah atuh jadi Kabogo urang gitu. gua marade mah ngarimpi ya mah. Henteu bener asli karak ieu mah tak lupat ka dieu teh diberi jin. Asa puteu percadas Imas. Henteu oge astagfirullah. Ya, ih garering marane mah. Jika ada mana mah kubil anot karek udang sarenya ngalinu. Matak lupat ka dieu teh diberi jin di heurean. Kunaon sih? Aneh asa puteu. Tadi si Eis oge kitu ngomong sorangan di dieu. Berarti tadi. Teu da tadi mah wujudan di dieu ge. Mana wujudan aneh Imas teu nempo. Eta mah jina eta nu ngarean aing. Tapi da euis mah nempo di dieu teh aya jelema Imas. Bohong da Imas mah teu nempo si Eis teh ngomong sorangan di dinya. Eta mah cak jina eta tidinya geus ngarean aing. Eta mah soalnya tadi ge aing keur cicing di ditu tadi. Teh ujug-ujug si ieu teh disuruhkeun kitu tah. Nyalahkeun ka aing ieu pat arek jangan gelut. Menya pira aku tengah bolong kayak juri. Ih, tapi teu kituna. Ke da euis ge nempo di dieu teh. Kela. Geus bisa nempo. Dimas henteu. Awena laki jina. Tadi awewe. Geulis henteu. Ih, gelis bodas. Gelis no. Ayo udah itu deh. Heurean. Cobakan bro. Kunaon eta budak? Ayo tidak anak itu. Mobil anu ka mana? Itu nanya berjin anu gelis tadi. Cek Imas ge garelo. Paranas awak lagi. Tanya buku kaji. Cek Imas ge naon garelo. Sumpah iku nani teh baru dapet di mana tengah bolong kayak jin jurig coba. Kayak dangukeun Imas legepkeun tong waka dibantah. Imas ek nanya ieu ka Eus. Naon? Bener Eus teh tadi teh ningali jamin di dinya. Anu di dia. Bener Imas tanya ngi acuk teh acuk biru di dia teh. Tapi aku Imas teh ningali. Sing sumpahna ge Imas mah teu ningali. Bener Imas teh ningali. Bener Eus, Bener. Imas mah. Bener teh ningali. Bener. Berarti lu tadi Cobi taksir Iya ani